أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فلا تعجبك أموالهم ولا أولادهم إنما يريد الله ليعذبهم بها في الحياة الدنيا وتزهق أنفسهم وهم كافرون Allahu alamu bimbaradi falatujibka baka ajang agaukakan kain sirah Muhammad amualuma pepirang-pirang harta ni'man lan oranana pepirang-pirang anak ni'man elatas tasin tiga saja milang-milang becik sirah ni'amana ing pirang ni'mat ing sun sadaya alaihim ingatas ni'man fahya magautaya ni'amana istidrajun iku sungkunan indama yuridullahu ayyum pasyini ngarepakan safallah dalpun yang tanyik saya Allahum ingmanai ayu azibahum saya tanyik saya Allahu ingman biha kalawan ni'amana fil hayati dunia ing dalam kauripan dunia bima ya kaunaf kan barangkang nemu yakman kabebi jam'iha ing dalam ngumpulakan amwal minal masyakati jatanya saking masyakat wa fiha lani dalam amal minal masaib saking pirang-pirang musibah ada zakolal metu takhrujat tegese metuan pusuh mopo pirang-pirang nyawa ni'man wahum kafirun ala utaiya umman taiku kang kafir kabe payu'ad umpil akhirat di asyadal agar maka bakal nyiksa ya Allah mingman ing dalam akhirat ingkang leuwih sangat-sangat siksa wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa mahum minkum walakinnahum qawmun yafraqun Allahu alamu bimaradilan pada sararumpah yakman kabahing Allah innahum insatuna yakman ta'iku tetap saking iku yakti saking sirah kabah ayah mu'minuna tegasekang imankan kabah wa ma hum minkum lan oranana tiyamman iku tetap saking sirah kabeh walakinnahum lan tetapine yamman kabeh taiku kaum yafraqun kaum kang pada warar dia kaum kabeh khafun tegese warar dia kaum kabeh antafalu bihim yandami gaisra kabeh kalawan kaum kal musyikin kayongkang musyika bepaya lipuna maka pada sarumpah yaman kebe tapi etan kena arah-arah bersiak lau yajiduna malja'un lau magaratin lau muddakhalan lawallau ilaih لولوا إليه وهم يجمحون والله أعلم بمرد لمن نررم يمن كبمال جانين غن ممسي يلجون إليه كان بكال غرمسي يمن كبإليه مرم ملج أو مغارت لتوسكه قوها السرادي بتقس برنق برنق قوها أو مدخلنا توانغن منجين
maudi tegese panggona. Yadakulunahum pada maranji ya lawalau ilaih magayati siatau mengoyaman kabilai maring mudah wahum yaman ikukang pada agi-agian yaman kabe yusriakun hati kesin agakan yaman kabe pidukuling dalam majing mudah wa illa walin surapan gumlan mego saking sira kabe yusran kanawan agi temenan lah ya gu syaiwan aku ingin sapa suwiji-wiji kalpala sejamu kaya jaran kang merod atau kang ngadat besti orenganannya jelema-jelema munafik jelema kafir terus we ngalang ketek ka urang urang teh supaya nutur-nutur ka kafir ngaheueuhkeun ngaaminan ka munafik jeung kafir teh kumaha we carana ya Allah. Timimiti menta izin ka Kangjeng Nabi moal milu perang. Jenteing manehanna mah berkorban harta. Lantaran sieun perang teh besi paeh pangbungbungna kafir munafik mah paeh. Padahal mah di embung-embung ge paeh mah paeh bae. Bae embung ka jenteing berkorban. Mere ka Kangjeng jang ngabiayaan perang tapi ku Kangjeng henteu diterima saeutik-eutik ulah narima kana pamere kafir ulah eta ye cenah jang majlis da naonan yeun majlis ku duit kafir ye cenah ye jang masjid da naonan urang nu ndeuk makena urang nu ndeuk itikafna, urang nu ndeuk salat di masjid kudu dibangun ku kafir goblok sama jelema kudu. Ya Allah, ya. Ieu cenah pondok pesantren, atuh deuk saha nu mondokna, anak encek. Ih, kudaon geus pareum-pareum teuing teh sehat teh heran aing mah. Heran pareum jasa tamah teh teh Gusti Allah nu agung, urang nu ndeuk ngeusina. Urang anu deuk ngalaksanakeun anak kunaon haju disumbang ku luar agama urang. Iye. Lanjutna ayat khusus khitab ka Kangjeng Nabi asbab nuzulna umum maknana jeung urang barere khusus lafzi umumul makna. Khusus khitab ka Kangjeng umum maknana jeung urang sepanjang masa. Di ayat Muhammad kadecek Gusti Allah fala tujib ka ulah ngaherankeun ka anjeun ulah ngaresepkeun ka anjeun maneh teh ulah kabong broy Muhammad ku harta-harta para kufar, ku anak-anak para kufar, ulah kabong broy. Awas Muhammad. Ulah kabita ku harta kufar. Ulah kabita jeung resep ku anak-anak kafir. Khusus ka Kangjeng sabab nuzulna umum jang urang balere. Kade. Wahai segenep masyarakat. Di mana saja berada. Mungkin di Jazirah Arab atau di Ajam. Ajamna mungkin di Kalimantan, di Aceh, rengkas betu. Di Entoyong. Terep. Di mana bae sih hade? Ulah
kabita jeung ulah kabongbroy ku harta-harta kafir. Ulah kabita jeung ulah kabongbroy ku anak-anak kafir, adek ulah. Sakali deui ulah degegeun ku sia-sia. Iki ayeuna garomblong. Aing mah senep jeung leuleuh kiai anu sasalaman ka harita anu heran aing mah senep lagi lain lalagan senep ka bapae hasan aing. Heuh ka bapae senep lain lalagan. Eta si kiai, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Mun deukeut ku aing ditiup celina. Heran aing mah. Pondok nu endek ngesianana urang. Nu endek ngesianana mukmin, masa sih kudu dibangun ku kafir? Eueuh rumusna, eueuh komusna. Eueuh komusna sarua jeung urang kita ngabangun gereja. Hating teu hayang seutik-eutik acan. Atuh nyana ge ngabangun urang, ngabangunkeun majlis malek. Pancen nyana nyumbang. Atuh di balik nyumbang teh aya naon atuh pikir-pikir, pikir heula dunungan. Ya Allah. Ya Allah. Arisia teh ku odob-odob teuing kiai ku goblok-goblok teuing kiai atuh masih teu muka atuh sia mah masyaallah maning dagang toge sia kiai. Heran aing mah ka kiai. Baca teh ayat teh baca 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 baca. Masyaallah kari. Mangkaning aya ieu kiai di dieu hiji. Aya hiji, hiji kiai di dieu ieu anu milu ngaji anu kasumbang ku harita anu. Nomor kadua ku jawara anu ngaji di dieu aya hiji. Balik sia. Jalankan, jalan mana coba ayo. Aja aing mah di benduan ku nyana ge masalah aing mah, asal di akhirat aing di alam ku Allah. Ye, geus cenah aing mah moalnya bakal ki uci teu hayang aing bisa bakusia. Ye. Pan jadi temenang kitu jadi kiai ya jadi jelema. Ndak kitu bae aing mah. Ye, tu teh malain kiai jana kiai. Kajeun aing mah teu dikiaikeun ku sia ge. Aing mah asal ku Allah bae. Dah, can pugu cenah ku Allah ge. Bool sia. Ye. Ye, tamat tukus kitu pasaruan jadi kiai ge lain kiai itu mah jawara. Enggak. Aing kaluar ti sungguh sia mah kajeun. Man ardallaha bisa khotin nas tafahullah jelema nu nyieun karidoan Allah make bebendu manusia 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 nu salah nah tafahullah bakal dicukup ku Gusti Allah. Jeh emang aing teu bengar rumus teh. Aduh Gusti nayakan keur carita ieu mah teun rek mumusuhan. Keur carita nasehat ti Kangjeng Nabi. Kangjeng Nabi ti Gusti Allah tuh mangga bae deuk kumaha ge. Mangga bae sakadar nyampekeun atuh kiai mah. Ieu teh kepanjangan tangan ti Kangjeng Nabi sampaikeun. Adapun kanasehatan teu kanasehatan teh mah lain urusan kiai, urusan diri jeung Allah. Sadajan kipudoli unggal peuting hayuh bae ge pan terus haik awas mabok ulah mabok ulah zina cing hade kudu sedekah cing hade ya teu narurut aduh jan niat dage lain deuk nasehatan jelema ieu tah mah hayang ganti ban mobil atuh geus geus kitu. Jelema bantu ca Kangjeng Nabi kumaha hijrahna hijrah ka awewe yan kihuha. Tuh kan, tu sieu mah tah bae. Tos geus boga bae. Hijrahna kada harta, atuh bakal ngamilik. Yung hijrahna ilallahu wa rasulih. Ka dinya, ka Allah ka Rasul. Teger kajen ku kumaha. Sieun dipake ka bendu ku manusia henteu. Asal lempeng di jalur Allah. Selamana manusia mah mun teu ngalem nyawat cek Imam Ghazali sakit tuh bae. Cenah diaromongkeun ku jalma sadaekna. Keuna ngabudak ngomongkeun. Asal lurus di jalan Allah. Man ardallah jalma nu nyieun ridho Allah bisa qatin nas ku bebendu manusia kafahullah. Jeh. Tapi sabalikna.
jelema anu nyeun bebendu Allah mana sakat Allah diri donas hayang di alam bae ke manusia bo urang lamun ngulang ngaharamkeun kredit engke mana teuing meureun jelema ka urang teh sieun ku manusia bakal dipasrahkeun sagala rupa ka manehanna wakalhum sok basia capek hirup bakal teangan ridho Allah cenah batur beduan kajin wal kebal kajin wal kebal bo jelema ngaromongkeun antapkeun sadayakna ngomong ieu sapira ngomong eta prinsip ngaranana fala tu'jibka amwaluhum wala auladuhum kade ulaka bong roy ku harta kafir ku harta kupar ulaka bong roy ku anak-anak kupar kade ngena teh kupar matu boga pabrik anu tu boga pabrik anu tu boga pabrik anu beh tuh anakna nu sakola di Australia nu sakola di Amerika nu sakola di Jerman nu sakola di Japan nu sakola di RRC kabita ku anak-anak kafir kos kitu ulah pada tu jika amwaluhum wala auladuhum ulah lah kabita ulah kabong bro emang innama yuridu Allahu liyu'adzibahum daya lian Allah ngarepkin ka para kupar-kuparku hartana para kupar-kuparku anakna eta teteh semata-mata dibere ku Gusti Allah rengganan deuk disiksa ku Gusti Allah lain sakadar siksa sembarangan siksa rengganan siksana di dunia wal akhirah dunia siksa akhiratna disiksa kadeuleuna ku mata nafsu urang nyana bahagia padahal capek liu'adzibahum biha fil hayati dunya dina mimiti harta neanganana geus manehanna geus kasiksa kafir teh uja uji asup ka rumus perekonomian untung rugi terus baiknya leman nyaritakeun soal hukum-hukum anu penting mah keuntungan kumacarana dibeakeun jeung dikerahkeun pola pikir teh jang sakadar ngumpul-ngumpul harta peuting berang terus we eueuh istirahatna harta teh akal teh pikiran teh jang ngumpul-ngumpul dunia bae terus eueuh etik deh pikiran ka akhirat kafir capek mulai rada kumpul-kumpul harta teh mulai rada kumpul harta dibudakeun manehanna mimiti pikiranana jang harta kuari geus aya perusahaan teh material teh geus aya perusahaan teh segala limbah teh dan lain sebagainya mobil geus boga beki tambah pemikiran-pemikiran tentang dunia nyeun satpamnya na kasieunan bisi anu maling dirorowot ku pemuda nyeri hatena terus mobilna kudu make satpam ya urusanana kan dunia wani mayar capek tah hirup kos kitu teh emang merdeka teu merdeka mulai berurusan sautak saeutik lantaran manehanna boga usaha teh di dinya ya kepala desa anu menta kontribusi lantarannya anak ngumpul harta teh berat make perhitungan pemuda Pancasila datang ka dinya teh lantaran ieu sahibul wilayah mau tidak mau kudu aya uang jago berat galuarkeunana capek hate teh disiksa dunia ieu sisa harta eta kos kitu disiksa hate mulai pajak terus tapi kugus ya Allah teh dibere. Luhur, gede. Nyen pabrik di dia. Karyawan dicekek ku manehanna. Demi kemajuan hartana sorangan. Terus saya demo tinggal demo. Kajen teh nyogok yana ke DPR. Nu penting. Iye untung rugi daripada naikkan gaji. Karyawan mendingan nyogok ke Depnaker.
Geus kos kitu hitung-hitunganna. Ih, Al-Qur'an eta sampai geun ka dinya nyaritakeunana. Nyaho kadep dakar sagara yat. Masyaallah. Luar biasa. Ya Allah ya Rabb. Hah, hitung-hitunganna. Untungan mana naikkeun gaji ieu jeung nyogok ka dieu? Seperti kos kitu tah. Nah, aya polisi nu ngusuk urak wiri, cakal polisina, bayar, oh amankan, buruh amankan, geus kaluar-kaluarkeun, anu nakal kaluarkeun, bayar, harta mah kos kitu main nyana, behe terus, jadilah nyana hartawan, jadilah nyana jutawan, wow, kemana-mana diapin, kahayana kos kitu harta mah, eta teh lain merdeka capek. Nah, itu ya kade Muhammad diberi harta kitu teh istidraj disungkun ku aing latas tahsin ni'amana alaihim ulah nganggap bagus nikmatku ku aing dibikin kamanehanana harta berlimpah ulah nganggap bagus ku aing kanikmatan nu dibikin kamanehanana anakna jararadi pahia istidrajun ku aing teh dibongbroi be padahal capek hatena. Oh, kasihanan itu. Ih, capek siksa. Ku harta teh kasiksa padahalana. Ieu di dunia, Di akhiratna wa tazhaqu anfusuhum wa hum kafirun. Coplok nyawa na kaluar geus datang ka wasuna waktuna yana kana ajalna mah atuh tetep bae sugih tinggal sugih lim sireong kurang kumaha sugihna modar paharto kurang kumaha kayana haeh komo si eta mah kaya henteu hebat henteu ngajejas wahum kafirun keluar coplok nyawa tina raga na lepas paeh karena kaum kafirun kafir disiksa makanya disiksa teh lain 1 tahun 2 tahun lain 10-20 tahun lain 100-200 tahun abadal abidina wa amadal amin di dunia dibudakin ku dunia ku harta capek nyakolakin anak ke Australia ayo kena sekolah cek kafir teh di dunia teh urang kudu kaya raya ayo. Wow, temenang ayah gangguan seutak seetik capek hatet. Sekolahkan ke Amerika, si gakna senang teh capek hatet. Mikiran harta, mikiran anak, sanajan jadi jurusan perekonomian hebat luar biasa. Mikirannya usaha deh capek. Kasian. Dek nyawa paeh nak kapir. Siksa ku Allah di dunia jadi akan kacirina secara kasat mata senang. Hal tersiksa. Mual ayahnya nama kudu sodakoh jatuhnya huun ka bab ganjaran. Mual ayahnya nama impak jatuhnya huun kana bab jariah. Adapun kapir mereka masjid, kapir mereka masjid, kapir mereka pondok pesantren, mereka kiai lain semata-mata merek dibalik merek dek menundukkan kekuatan muslim. Ndak nundukkan kekuatan mukmin. Akibatnya lantaran dibere sumuhun dau. Masa sih kakak percium tangan? Ndak ditenden di mana ieu iman kiai? Lamun kiai na bae kos kitu atuh anakna de kumaha? Muridna de kumaha? Nu atak lamun aya kiai narima aja cium tangan, eta teh jelema nu nyakolakeun ka dinya, nu masalahkeun ka dinya bapana. Eta mah geus bae bapana tololna ge. Di atas tolol, ti tolol ka tolol teh 2 kilo eta. Mbahna tolol maksudna. Atuh kiai ge kos kitu. Henteu diantepkeun atuh anakna ngaji di dinya. Awas ya, kebelah dituna. Lamun Allah murka dicabut imanna kiaina, aja terus ka muridna, naudzubillah min zalik. Cabut anak. Boleh pasantren di kiai kayak modal kos karar itu. Ye Quran sih. Ulah na ulah ta. Geus sa Quran aya teu talar mah ja Iqra pohoan bae ayat ieu bae talar.
Iqra puan bae iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam iqra bismi rabbikal ladzi khalaq khalaqal insana min 'alaq iqra wa rabbukal akramul ladzi 'allama bil qalam iqra 'allama iqra bismi rabb iqra cak makmum aing asana bolak-balik di dieu bae imam blon ya imam ya gara-gara teboga pamajikan jadi kiai ya imam ya. Masyaallah. Deres sama masih kene mah maca Fatihah. Ya imam teh maca Fatihah. Allahu Akbar. Datang bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhal kafirun. Aya anu naon kitu ngaran dedeh. Qul ya ayyuhal kafirun. Dedeh. Dahem nae naon sih mah. Ya lagi bingung ieu mah naon ieu. Bingung ya lagi. Tah aya anu di tukang Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Tambah tahlil tolong. Iya gara-gara tembuga pemajikan kos gitu. Madak imam teh hiji nu kasep, dua nu boga pemajikan, tilu nu sugih, opat nu pinter, eta syarat jadi imam Jumat. Maksudnya supaya imam teh tegep ngimamanana makmumna kabawangeunna. Kasep bacaan anak bagus, pamajikan anak gelis, bila perlu dua. Oh, siapa? Sugih. Jadi jalan tu loba pikiran. Ngimaman teh khusyuk. Salli fardhu Jumat. Allahu Akbar. Ngedahin kan tegep. Iya, imam anu bangsa. Kau mau tebuka pamajikan mah. Kan ayah di nahaten. Ayah ngira kawinnya. Enggak, setelah jadikan imam. Makruh. Atau apa pamajikannya jore. Adong ge kan lamun anu liwat gelis ge ya, teu akur jeung nu di imah cek jadi teh. Ala tujibka amwaluhum wala auladuhum. Ulang ngajadikeun heran urang mah deuleuk kafir nek baby band. Waduh, tah. Ku sakieu bae ge. Dorakas ya. Raka malah tu jika amar berarti sia abang bro ayat tak kosip. Ulah, ayat encek naik Lexus. Waduh, tak waduh etatnya dicatat ku malaikat jangka neraka. Gimana? Ulah ayat cek segitu. Malah tu jika amar lu malah ulah. Jee, mata kurang mimiti api-api hela, bay api-api hela. Ayat encek. Itu lewat naik Lexus mulai di dalam nyana ngelaksonan net apa lo laksonin gua apa lo lewat aja nggak usah ngelakson kecuali mobilnya kasih gua. Wah tambah jahanam nih bay. Ulah urang dek galadenan kakapir telantaran urang kabong beroy ku harta kapir. Urang daek 8 sepatu kabong beroy ku harta kapir. Urang daek jadi hadam kapir teh lantaran kabong beroy ku harta kapir. Nah, iya jelema anu kabong beroy ku harta kapir. Daek 8 sepatu na daek sasapu daek rugi nage lain rugi letik-letik teh jelema. Je aya teh jelema anu jadi pangladen kafir barang ngaji ka dieu teh nyana kieu heueuh nyancengna teh aya aing. Waduh jadi hadam kafir di akhirat can karuhan aing kuari galadan kafir. Balik ngaji ti dieu balik ngaji langsung manehna bebeja ka bosna. Bos. Ada apa mau? Saya berhenti kerja. Kenapa kamu berhenti kerja? Enggak, udah saya mau berhenti. Ye, entar lu makan di mana? Ada Allah. Lu emang habis dari mana ini ngaji, bos? Eta ayah iya bejakan bener ayah terang-terangan ya. Langsung bos datang di jalan lantaran nyupiran anak bagus segala rupa namun ayah kerusakan bagus. Manyana dibujuk taku bos dari Jakarta. Enggak bos ya. Lu kau dulu mah ngomongnya sopan sekarang jadi begitu. Di depan kafir enggak boleh sopan-sopan bos. Eta hebat eta jalan Kurang rangkas jadi bejakan. Yes. Lu nanti mau usaha apa urusan saya bos?
urusan saya. Lo kalau mau berhenti karena kamu berhentinya semau kemauan lo, lo enggak, gua enggak kasih gaji lo. Biarin bos, makan gaji saya sama bos semua. Kagetan bosnya kagetan. Kita iman torojol datang nambahan kadi. Masya Allah, tayang segala deh. Aja kuali nu sugi atuh. Kita sugan barang keren aja sugi atuh. Biasa ya dagang ke bengkelnya. Tapi tenang, cek jana tenang pikiran. Masya Allah, nang saya tak, nang Allah. Teger, kuali kamari menyana bertekuk lutut di kapir, kuali jadi musuh. Bahkan jana ngasih ngomong baik, ayah keributan, jeng kapir, golok. Meskin, orang rangka satu. Pokoknya mau boro-boro kadung aing ngebatur kayak paling dicacagan. Sial orang rangkasa. Masya Allah. Ulah kabong broi, ulah kabita, ulah resep ke harta-harta kafir. Ke anak-anak kafir isidrat panyungkun tigusya Allah. Innama yuridullahu liya'adzibahum. Gaya lian Allah teh. Kitu ka kafir teh. Dihayukan kugusya Allah teh. Ia istidrat disungkun menehanana kugusya Allah. Sebab dunia adalah jannatul kafirin. Sakada di dunia nyana masa senangan teh salin ganti awewe di hotel wajar sebab surga na. Engke di akhirat tinggal meuleum na bae tinggal di beuleum di ojaikeun di neraka. Ai urang mah kan ye di dunia teh urang mah sempit kadeuleuna sempit sote padahal lamun naik derajat justru urang jadi merdeka. Sempit sote kehalangan kularangan-larangan. Ketika urang dek mabok, ayat-ayat haram. Jika urang dek judi, ayat-ayat haram. Jika urang dek zina, ayat-ayat haram. Jika urang dek ngadahar daging babi, kos uh tembang bae babi di dahar. Nyana geung nyana ngomong sorangan, mendingan tembang jeung daging babi, mana naon ancep nyana. Aya daging anjing. Japuh nyeunah mah. Nyana sorangan, tah eta kan hebat eta nya. Hebat eta. Tah ngaji teh tah jadi pager ngaji teh. Nu tadina kamari mah daek mabok barang ngaji haram. Tadina daek judi barang ngaji haram, pager tah ngaji teh jadi pager tah. Tuh, kuari kosu sempit di pager kularangan-larangan. Korenganan merdeka pikiranana jadi indah. Masya Allah karim. Nikmat terasa aya nu ngaping urang, aya nu ngabimbing urang teh. Sebab naon? Eta teh tadi, biasana aing osok tapi barang ngaji tek dibimbing ku pengetahuan hasil ngaji. Nang saha? Nang Allah. Kamari daek kene kredit guarinta. Itu geus bisa di oper kredit. Nyieun anyar deui. Masya Allah, larangan. Ingat jana, aing hirup sampai sepeting 24 jam. Di antara 24 jam teh anu pake nyambung ka Gusti Allah teh sabar jam. Lamun waliullah mah ulah aya goplah sadetik samenit ge ulah aya goplah. Ketika goplah nyerekanan diri sorangan. Ai awak sia teh cek wali, pung pasti poho ka Allah, detik eta, menit eta, jam eta, aya naon sih sia? Waliullah geus jare kanan sorangan, kadanan aing cara waliullah atuh keur salat-salat, aing teh bisa nikmat ibadah. Ieu kunaon ieu? Di antara 24 jam digunakeun pake naon? Potong sare, potong leha-leha dan lain. Ih, ngan sabaraha menit urang salat ka Gusti Allah teh? 10 menit kali 5 berarti 50 menit aya sajam. Di antara 24 jam teh ya sajam lah taruh ka kaung Gusti Allah eta ge teh inget ka Allah keur salat ge ingetna kana pagawean sorangan. Deuk iraha inget ka Allah na. Direnung jeung direnung ku urang aing kan mah awak bolonna teh bolonna ya tuh bodoh ge. Geus ulah kudu digoblok-goblok ku kiai si awak. Ulah awak ditolol-tolol ku kiai, kadang-kadang ditolol-tolol ku kiai mah marah. Kadang-kadang digoblok-goblok ku kiai mah marah ku aing mah sia dipencit sia ku aing awak. Goblok bareng sia. Emang sia teh jahong aing meuli golok kabari di Garut. Aing meuli di Ciseulat sia.
Awas ya, dipencet siak waing. Ayo, hah? Memeh mencet siak, mencet tatangga lah siak waing. Apa jadi blok on itu ya? Nah, ya nasihatan awak. Nasihatan awak. Nasihatan. 24 jam per hari. Kuari umur siak kesabar. Umur siak kuari kesabar awak. Saya cenai 70 mak. Atau siak can bener-bener banyak goblok itu siak. Huis gis diluhur gis dihandap. Jeh. Atau siapa jalamun dibukaan mau hidungan buk kabeh huis kabeh kaliang liang irung pinuk huis atau kunaan si atau etak ay sholat yang husu-husu kan dia koblok siapa jengah yang kawin dari tolol berenang iya nasihatan awak kurang nasihatan awak kurang iya kumahala lakona itu siya singgal saja engkal dari kakuburan iya maksudnya masalah sama ada kawin mau masalah kan iya permasalahan ada cara husu sholat kan khusus sholat ini ayah aturan ker sholat nyana main HP ker sholat di asup mentah sholat mun bisa memberi ker sholat ya jadah menge order karung goni nah iya renungan makin membaik ke kadituna makin membaik. Nah, horenganan. Ieu keur carita anu khusus ka Kangjeng Nabi ulah kabong beroy ku harta kafir ulah kabong beroy ku anak-anak kafir. Umumna mah jang urang kabehan lain ti kafir be horenganan harta mah jadi jaring kana kajahatan. Horenganan sumber tina kajahatan adunya Rasul khoti atin cakangjing Nabi dunia teh horenganan pangkal sumber segala kejahatan dunia geus ngeunaeun kiai teh dititipan ilmu ku Gusti Allah teh dek maca naon bae bisa geus puguh ambil jurumiyah sarap bisa aja. Mapat tali jeng sarap nak edan jadi sarap sepuluh alpiah johar maku hadis Kanjeng Nabi Bukhari Muslim bisa sunan berbagai sunan Abi Daud Ibnu Majah Tirmidzi tafsir baca kunyana hiji hadis hiji tafsir nyaritakeun hebat na dunia malaya kabeh dunia mah adalah jahat Rasul khotiati dibacakan punya anak aja pinter. Kunaon atu barang pilkada, pilkada lah lulumayana naik pilgub lulumayana naik pilpres nggih selain lulumayana deui tamanis popoharaan. Jee demi bangsa jeung negara cenah kiai. Lain masalah urusan ngajenengkeunana, urusan dunia. Lamun aya anu endek calon bupati, dukung kurang. Lamun pibagusin, nu jorena nu mana? Menta disumbangna. Jee atuh dukung doakeun. Pibagusin di budak teh. Ngurusan, dak kudu aya nu ngurusan. Ayo dukung kurang, tapi ulah nungguan pamerena cara kipodoli. Naonan? Gede henteu Bandung dungna mah. Bandera bae dipasang bae jasa. Ya Allah, ya Rabbi, Gusti rugi dunia akhirat tetap kos gitu. Ge, cenah teu menta ieu cemeh mah dibere. Ah, sia. Proposalna ge aya di ditu. Tah, iya. Teuwal aya deuk aya pilgub dukung. Ngan teliti heula ku urang rencana jeung rencanana. Iya jana jam mulai jadi lamun jadi gubernur rencanana nek naon ieu kemasyarakatanana ayo kumaha nah dukung kurang doakeun kurang tapi ulah nyokot duit nak sakitu ye cenah tuku ku kiai maksudna ge eta nu joren eta nu joren kuali pin lain haju urang cicing bae urang teu gadukung lain dukung. Degekeun ku urang rencana perpolitikanana, perekonomianana, perbudayaanana.
kadege ku urang teh eta untuk memajukeun bangsa jeung negara. Patali jeung agamana kumaha ieu teh. Jangan ajukeun agama mayoritas Islam kumaha langkah-langkah dan selanjutnya. Kaharti ku urang dukung ulah nungguan pamerena jeung ulah yang dipere. Eta kakarek jelema. Ya malah ini keyang-keyang ke itu maksudnya dia kayak berkat doang. Tuh, ternyata anu di luar naon sih neta. Cakain ya, di jerong aja ini. Anu di luar ternyata naon sih neta, naon sih. Ayo sih, guys, main baik guys lah. Iya, bakir cerita dunia. Kabong meroy urang ku dunia. Nah, mulai ngaji goyang. Karawang goyang nena. Ngaji bapak beda. Mulai dilibur ke mulai. Nah, ika goda ku dunia. Kagoda ku dunia takos gitu. Mulai kurang eksis. Dina ngaji. Kaluarna lain bening deui, lain cahaya deui, kotor wad. Karena kolbu nanti dibersihan, keluar teh kapan kadengena mah kosorak padahal eta kan sinar, sinar ilmu nu kaluar, sinar ilmu nu kaluar, lamun murni ngeunaheun kadengena, mantak loba nu keur ngaji hees, eta teh aku ngeunaheun ngeunaheunana, campur jeung jurig, tapi lamun kotor, ieu teh jeuraheun. Masya Allah. Nailah kangjeng Nabi teku Gusti Allah ditegar ulah kabong beroy ku harta, ulah kabong beroy ku anak, atuh ku hari umumna ka urang kabean kade harta. Geus loba jasa contoh harta anu ambalaya jadi tinggalkeun paeh. Hanas keur hirup teh teu sabaraha ibadahna rugi amat. Kecuali lamun urang hayu di dunia loba harta geus numpuk masjid anu dibangun, pasantren anu dibangun, majlis anu dibangun, si anu hayang ka Mekah keun, si anu hayang umrah ka umrah keun, hayo ngin pangajian dan lain sebagainya dimanfaatkeun karasa engke geus maot. Hayi kitu mah pan maje iya kurang kene iya nek ramik masjid emang geus kabehan geus tinggal mangaji doang coba beusian we sejan keke lamun kurang ka karakai kadieukeun we duit teh lecekel paik ya. Asana ya asana maka keramik ya asal geus duit dicekel ku jana bae atuh geus beres dipake dagang heula masyaallah ieu istidraj istidraj ya harta sih ada harta sih ada harta loba jelema anu geus sukses di pemerintahan kagoda ku harta jungkel loba jelema anu geus sukses dina ilmu agama kagoda ku harta jungkel. Lamun kibar siso geus jadi waliun min aulia ila 500 murid nang geus bisa hiber kagoda ku dunia di pamarentah datang nyumbang nah gulir dikurang kumaha contoh-contoh geus ambalaya dunia dunia dan dunia ci atuh dunia mah diteangan sakit tuh teh diteangan sakit juga geus tulisanana medek jadi kiai mah geus teh kudu diteangan dunia. Mun kiai masih kena lalampahan ngariung hayang kena berkat sama lain kiai kuy aing sama kos itu. Aduh, dan naonan? Renungkeun jadi ganjaran teu aing ieu ngaji di, jadi ganjaran teu aing aya di dinya. Ieu mah asal dari berbekat bae, moal deui aing mah ka dinya teh. Moal deui. Atuh muka amplop di mobil leutik amat cek kana. Salah asana ieu mah jang supir meureunanan ieu mah. Bebe jadi ka panitia ini tidak salah. Nih, teu boga etika goblok. Lain lain pudoli lain. Lain baturna. Teh di dunia na capek ngurusan harta, pae nyawa keluar kafir. Berarti disiksa na. Fa yu'adzibuhum fil akhirati asyaddal azab. Ya Allah. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wama hum minkum kufar kufar munafikin munafikin tesara rumba ka Allah innahum laminkum bawa manehana nanti ayat di golongan aranjan gabe ayat mu'minuna di hadapan mu'min tesara rumba bawa manehana tengah ku mu'min
padahal mah wa ma hum minkum, padahal mah sabakatul hiber-hiber acannya na iman, teu iman sama sekali. Masya Allah, ieu kuarik di urang teh. Ya Allah, anu pake dalil teh Bhinneka Tunggal Ika. Kula sok mengamati be, kula mah HP teu boga, TV teu boga, tapi sok mengamati dengan dalil Bhinneka Tunggal Ika. Kok anu di luar kamanehanna be teu dianggap Bhinneka Tunggal Ika, berarti salahna. Bhinneka Tunggal Ika jang mengkelompokkan dirina. Salah. Salah. Anu dianggap lamun kiai henteu akur jeung jana dianggap teroris, tidak Bhinneka Tunggal Ika. Jadi dijadikan senjata Bhinneka Tunggal Ika. Nah, ieu teh kafir sumpah di hareupeun mukminun bahwa nyana ge ieu akur jeung nyana kelompok mukmin, padahal mawa mahum minggum teh saya tiga-tiga aja. Kafir ketika babarengan jeung mukmin, nyana teh milu mensejajarkan diri, adaptasi. Wah, wow, luar biasa nyana ngadempet mukmin. Nyet berdekatan jeung kiai dan lain-lain sebagainya. Sebab nyana kan minoritas. Minoritas nyana teh kudu berdampingan jeung kiai. Nganggap teh ideologina sarua dan lain sebagainya sarua, bahkan make kopeah, bahkan make samping nyana. Weh, make samping, make kopeah. Tasbih mawa kafir padahal. Kafir. Ya Allah ya Rabbi. Eta ta nyana teh naon kitu ngaranna adaptasi teh datang ka kos kitu, adaptasi teh datang ka kos kitu, ngomong lemah lembut dan lain sebagainya. Di balik eta teh padahal mah eta teh deuk nyokot hate urang, deuk ngaluluhkeun urang. Engke satu saat urang bakal ditincak ku manehna. Wa yahlifuna billahi innakum laminkum wa ma hum minkum. Padahal ma walakinahum qaumun yafraqun. Nyana pasar mah kaum anu sieun ka mukminin teh sieun sabenerna mah. Ulah-ulahanna naon kagarak dibere demo 212 bae ge. Sieuneun kafir teh gadeg Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sieuneun. Eta ge encan nyaan eta kagarak lalaudan tah malalagaan. Kegeus nyaanana mah kan urang Banten teh geus moal make samping, moal make calana satar anjang. Beuh, urang Banten emang kumaha kitu jana mah. Pokona geus mun aya keris tarang hau ge dikaluarkeun ku jana. Banten emang kumaha kitu? Ih, Banten teh sejarahna lain lalagaan, terkenal di luar negeri, di Belanda teh lain lalagaan. Banten. Banten mah pokona mah geus teu nyahoan nasehat jana mah, asal perang geus. Banten mah kos kitu jana mah. Henteu geus teu nyaho eleh, teu nyaho menang, pokona mah aing mah geus teu nyahoan naon mah ka Jakarta teh gelut-gelut teh pokona mah. Mun ditanya di kemana Jakarta, dek naon gelut. Ieu ngagelutan sa pokona saha bae. Banten teh bae. Teu puguh jeung mah Banten mah. Ye, teu geus urang Banten tarurun. Nah, kamari kan jan tarurun tama kakarak lalagaan doang. Je, awas. Deuleukeun coba lamun Banten geus turun ka Jakarta. Membabi buta ujianan. Kuari ge aya nu geus kasagolok bae. Ye, kadang-kadang anak dan coba heula coba, coba. Boga sejarah Banten mah ja bakal perang deui ke jeung Baduy. Bakal perang deui ke jeung Baduy. Ji aing nyadar aing ge bakal ngeleh perang jeung dia. Tapi kaluhun aing eta perang jeung Daria. Ngan aing mah perang deuk leuleumpangan heula ka nagara dia. Ku aing deuk dideuleuh di nagara dia saha nu hebatna. Jadi aing mah harerebat kabeh, tapi aing ge bakal ngeleh, tapi tetep bae aing bakal perang jeung dia. Eta bahasa Baduy eta. Campur Bandung setik. Tuh. La ya wa yahlifu billahi innahum laminkum. Kuari terus we ka urang teh terus kadeketan kadeketan kadeketan. Kadeketan bahkan bahkan non kitu garana misionarisna kudunya urang teh nu disakolakeun ka Amerika aya sabaraha jang kepentingan Jawa Timur, Jawa Tengah jeung Jawa Barat sabaraha misionaris nu aya di urang sabaraha
anu bergerak ke kampung-kampung, bergerak na di mana. Kita kudu nyaho ta kiai ta kos kitu, besi aya engke jelema anu lemah lembut dan lain sebagainya. Hulu kadeuleuna hebat jasa, haju nu horenganan deuk mawa hari tanu paneta kos kitu. Ieu misionaris di urang teh kos karari teu tah. Horenganan deuk mawa si eta bisa urang di teh sakarana. Tuh, si eta dan si eta. Indonesia mah janu nyekel nagara teh emang saha kitu. Tah si eta jeung si eta jeung si eta. Tuh. Di kubah tuh sieta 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 awan ah ini Indonesia takut kajian sama urusan zahir iya ya asli lah menanggus di Allah ngan iya baik horenganan kafir ma wa yahlifuna billah sumpah ke Allah innahum lamingkum ngan atea sumpah di hadapan mumin bahwa manena mumin wa mahum minkum padahal mantu saya tiga kacan walaikinahum kaumu yafraqun tetapi namanya sebenarnya kaum manusia siun ya nama kos musyrikin mesararian, musyrikin musyrikin kafirin sian kaum mukmin. Mentakwari di Amerika loba anu asup Islam, Jerman loba anu asup Islam, di Inggris loba anu asup Islam. Kejadian perang Baghdad, kejadian perang Suriah. Satu sisi, iya kerugian kerugian, jeung kekalahan kekalahan luar biasa. Di sisi lain, bisa jelma loba anu asup Islam. Perang teh ibaratnya seperti kos gitu. Ambalayah ku anu asup Islam teh. Ribut di Amerika gara-gara gereja di jin masjid ka urang mah teu pati rame kan. Di Prancis aya hiji gereja bertahankeun beuleum jin masjid. Di urang mah kan teu aya tapi berita-berita kos kitu. Lantaran anu boga satelitna ieu kan batur kan dijual di urang sehingga berita-berita anu ngaharumkeun agama eueuh ka urang. Ngarumkeun agama teh urang teh berita teh berita anu memojokan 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 masya Allah padahal mah di Amerika kuarin arasup Islam loba orang gedean ka arasup Islam di nemantak di urang berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah eta kamari seputar bulan mulud di unggal negara bendera eta teh berkibar di urang mah dibeuleum ku NU oh masalahnya mah keur carita alal hak mah keur carita alal hak. Masalah teman melum dengan motif nama jahat tambah politik iya tambah kos gitu melain melum la ilaha illallah na lain dengan berani tetap melum melum la ilaha illallah kalau aku mau rikak bulu aku nama kayak di melum tuh itu ngeswetnya kudu di melum politik pada tangga kos gitu politik pada tangga kos gitu temungkin lamun lain latar belakang politik bahasa NU melum kudu la ilaha illallah bocen datang hitung-hitung Quran buruk baik ngomong nanaon gak sabodo sia. Tapi nu jelas eta kalimat tuntoyibah la ilaha illallah nu kudu diagung-agung nu kudu dipusti-pusti sing hade sing hade kok dibeuleum politik jahatna datang kok kos kitu oh masalah ieu mah geus tapi dikibarkeun di Amerika dikibarkeun di RRC dikibarkeun di kitu Moskow dikibarkeun di Turki dikibarkeun di berbagai negara la ilaha illallah Muhammad Rasul endek aya naon sih di Prancis di Inggris di Belanda dikibar-kibarkeun serentak berdiat berkibar bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah diurang eun ngomando diurang teh budak-budak laletik bae la ilaha illallah Muhammadur Rasul la ilaha illallah bendera na aya ceramah di Barawa nyana meuli aya ceramah di Barawa eta nangsa eta jahat TIU asup ka urang atuh nyahuru ja biasa bae FPI ja biasa bae kalau tapi budak laletik mawa bendera meuli la ilaha dikieu-kieu kan. Dikia-kia kan ya, kalurah ge lah rah-rah nih. Lah, enggak boleh. Boleh, iya. Cak lurah aing aduh ngaladenan salah teh ngaladenan sah. Camat ge camat banget dah ya. Bila perlu nyerena di kairung camat kan. Lailahaillallah. Maksudna nang saha eta gerak sorangan. Gerak sorangan. Wallahu alam di balik ieu. Kula ge sok renung bae. Kula sok renung bae ji aya naon sih ke budak-budak leutik mau bendera la ilaha illallah Muhammadur Rasul beureun budak leutikna hayang ka sorga. Sebagian orang NU meureun embung ka sorga. Atuh tiang kitu bae meureun. Ji cenah tamah sapira naon? Ja urang mah anu nganggap dianggap ieu mustika ja urang mah embung. Embung ngahinakeun embung meuleum. Eta mah cenah politik berarti sia ku ari ieu keur dikuasai ku politik teu bagus tinggal kitu bae lah.
atau tinggal dikuasai ku politik itu bagus atau pakai nanaonan atau pakai dadaya kanan kira-kira itu bagus pun politiknya gula tuh steril tuh ji orang bilu deka mana mual kebal dekan baik orang tuh kaget sih kan enggak kaget لو يجدون ملجأً أو مغارة أو مدخلاً كفر مسيانين كمؤمنين كسيان سيانين نما سبنر نما لمن مانجيهان مه جانغون سي موديل بنتengan نتونيس جايا نا داتان كبنتengan ngararung سي nyana kusian sina kamu minin neangan jang nyalametkan diri lamun manggihan guha-guha jang nyalametkan diri niscaya lawallahu ilaihi nyana bakal berangkat menuju menuju guha lawallahu yajiduna lamun nyana manggihan mamudakholan tempat-tempat arara sup liang-liang atawa naon bae jang nyalametkan diri anunya na bisa asup kadinya tur salamat lawallahu ilaihi saya manehanana arasup kadinya jang nyalametkeun diri uhum yajmaun geugeuraan makan kakarak ngadenge-denge endek demo bae ge harita di Jakarta ieu teh ya, sabaraha ratus kapir anu berangkat ka Singapura ka sieuna je kula makan teu nyaho ngan sok memantau bae baca koran tilok boga HP henteu aing mah TV ja berita na koskarar itu ngan osok ngewi be eta di bandara numpuk amat emang kieu ka bandara ulah loba omong di bandara numpuk di bandara numpuk kafir deka Singapura nyalametkeun diri ieu ayatna urangna ieu ayatna ta law yajiduna malja'an law magharatin law mudkhala law allau ilai wa hum yajmahun nu manta kafir Amerika nyeun Apollo di luhur teh eta teh ajang ngajadikeun malja deuk ngajadikeun malja tempat ngungsi ketika engke bakal perang dahsyat di alam dunia pemikiran manehanana engke orang-orang Amerika orang-orang gedean deuk dibawa ka luhur melalui Apollo deuk cararicing di luhur pemikiranna kan seperti eta. Pemikiran kafir teh seperti kumbung-bung na pae. Jeregen paeh bae. Jimmy Carter paeh teh jan. Paeh jan. Je. Bush paeh jan. Modar. Ji. Tinggal Obama. Encan ta mah. Encan bakal lah. Paeh sarua bae. Bae. John Kennedy baheula aja paeh. Bau wow, raja anu luar biasa diktatorna. Paeh sarua bae. Pararaeh kabeh. Ieu nya dan deukeun Apollo nya negara di luhur ku hampa udara. Maksudna ketika aya kericuhan, peperangan-peperangan embung paeh dibawaan ku Apollo ka ditu per detik ieu can berhasil. Encan berhasil. Eureun nya nyaritakeun Apollo beak dana. Eueuh tukang roti kan di ditu. Hayang SG harerese pernah kejadian astronot teh barang datang ka luhur haus neangan tukang roti masyaallah jajana ini aing bisa paeh di luhur masyaallah dikirim di handap ka luhur pan eta ngirim roti ka luhur biayana sabaraha miliar sakari gedor ngirim roti doang wah cak Amerika aing kewalahan geus kieu bae tuh deh elek kuki muslim ki muslim benda kerep, ki muslim benda kerep mah begitu benda benda nek diserang ku Belanda dia kapal kapal di luhur kapal tentara Belanda nek nyerang benda kerep kunaon atuh ki muslim teh di sisi kapal tetetet nyana getrok-getrok jendela kapal tetetet es dagang es di luhur awang-awang ya cek Belanda ini siapa yang dagang. Ayo coba ki muslim benda kerbah dagang es dari awang-awang atuh Belanda ge hayangan lamun dibuka jendela paeh kabeh atuh langsung nyana instruksi tah langsung ka ieu non gara-garana itu pilot pilot balik
Emang kenapa? Ada tukang es. Aku baca bayu. I muslim aja kos kita tapi muslim menakrep. Masya Allah. Nah, iya. Udah kula masuk ada yang gendongin abah itu pohara amat. Lain jelma letik berarti ki muslim teh anu diijazahan langsung ku Syekh Syarif Hidayatullah. Syekh Syarif Hidayatullah na geus maot ki muslimna hirup di gunung Cermai Kertapa langsung datang Syekh Syarif Hidayatullah ngawujud ngawurukan eta bisa dagang geus di luhur kapal. Ya ketrok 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 ketrok. Ah muslim. S. Belanda. Waduh. Mangkani anu nundek di bomna benda nu dimaksud nyana. Nundek di bomna teh pesantren benda kerep, nundek di bom teh kiai muslim lah. Eh pernah dagang es di luhur. Balik. Tah, Amerika mah yang roti di luhur, lamun dikirim ku Apollo ka ditu sabaraha miliar ngirim roti hiji bae ka luhur. Geus ngesan, cek Amerika geus. Mas, mulanya Apollo. Mulanya nih. Tah. Tekudu waliullah man tekudu nyenan Apollo. Tekud. Engke ge bisa hiber sorangan. Waliullah mah. Beh, lamun Ki Mansur se Mansur atau tim Mekah asup ka sumur Zamzam. Set. Eta muncul-muncul di dinginnya di batu Quran. Set, dari bari gideug ye. Jauh kene teu ka Banten. Ya Allah, ya Rabbi. Atau pernah di PDG nurutan asup ke sumur brek teu muncul deui. Untung bae aya incuna. Bah, geus kieu bae. Leuh. Wa yahlifuna billahi innahum laminkum wa ma hum minkum walakinnahum qaumun yafraqun. Sian, la yajiduna malja. Lamun manehna mararangge jangungsi, atuh ngungsi ka Singapur ku ari. Masyaallah. Puluhan ratusan Chinese ngungsi. Sieun. Aye urang Islam sieun teu kawen henteu. Lamun kemari ieu, henteu ditahanan ku polisi. Teu ditahanan ku toko Asana Jakarta Oyag jeung Banten ditahan, Serang ditahan, Tangerang ditahanan. Jangan. Bodok daratan gak bener itu. Orok datang orok. Rok. Orok Banten maksudnya. Aduh orok pandai gelang makan pegi sambel. Nah iya. Daratan gak diturunkan. Aman, terkendali. Nah eta kakarak lalaga anak-anak. Untung Habib Rizik nyen kos gitu. Maksudnya naon gambaran lalagaan. Engke, lamun deuk bebenerana engke. Mohon aku hari gue siapkan, siap pencap-pencap. Cek. Siap gak dulu hari? Aing bisa nangan sakitu doang. Atuh siap. Ji, di hadapan kafir orang ulah diome, yai, yai. Ya, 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 ya. Atuh. Leh horengan lah ya ayat teh ieu mah kabeneran ye. Law yajiduna malja. Mun kafir-kafir teh manggihan jang tempat ngungsi benteng, misalna bentengan. Lawallau ilaih wa hum yajmahun. Niscaya nyana datang ka dinya untuk menyelamatkan diri. Wa hum yajmahun bari gegeraan. Law yajiduna maghoratin. Lamun manehanna manggihan naon kitu ngaranna guha-guha jang nyalametkeun diri lawallau ilaih wa hum yajmahun cepetna kadinya law yajiduna mudkhala lamun manehanna manggihan liang-liang tempat-tempat jang ararasuk maranehanna kadinya nyalametkeun diri ku sieun-sieunna ka para mukminin. Lawallahu ilaih niscaya manehanna datang kadinya wa hum yajmahun bari geugeuraan ku ari mah bentengan di urang mah eueuh
atuh guha ge kitu kene euh paling ge meuli tiket Singapura eta ge sarwa meljaa ngaran. Masyaallah. Urang lamun nyaritakeun seputar peperangan-peperangan kan peperangan teh geus henteu etis. Peperangan teh dalain perangna siksa. Di Baghdad ya perang malain kitu, di Suriah ya perang malain kitu. Ya perang mah kapan musuh adu hardeupan, adu kekuatan tentara, perang rana. Di mana lain kan? Bom budak leutik nini-nini akeh-akeh dedet lain perang. Penganiayaan kan? Eh perang mah adu kekuatan. Nyana ge geus membaca, lamun adu kekuatan jeung mukmin moal menang kajen gugumah. Mukmin mah dibere tiba-tiba ku Gusti Allah engke keyakinan asal geus kaharepan musuh bae mukmin heran eta. Asal geus kaharep ngarep jeung musuh bae. Jelema nu tilok salat bae geus salat. Nah. Sundatan sia ku aya. Eta tilok salat eta tilok salat kok mun sok salatna. La ilaha illallah. Pae surga ai. Syahid ai. Pikiran aya ka dinya. Menang luhur agama. Ulah nu salat, ulah wae nu salat. Nusok judi. Nyampe. Ribut jadi dinya. Tapi waya perang mah. Nah, hai, tadi musuh teh. Guys, tinggalkan kartu perang. Sasalaman. Iya. Perang hayo. Salat henteu naon henteu. Aya encek. Cek. Hanya sial Islam ladang adu kekuatan yang Islam ulah curang eleh di mana-mana tesien ku tentara Amerika ya lah tesien ku tentara Moskow Amerika asal ulah curang adu kekuatan kahayangna Islam dipapatkeun sian ieu pada teh emang naon dibaca eueuh. Hei, aja di depan lah, yang dibaca entah, yang menurutan bayi mah. Tarolol budak Indonesia mah kos gitu. Ngesejauhan perang teh jadi lalagaan. Perang jadi lalagaan. Ya Belanda emang kumaha gitu. Ye, pakai lalagaan perang teh kurang Indonesia mah. Nah, iya lamun adu kekuatan, adu harep, kahayang nak kom orang Banten. Orang Banten, orang Madura, orang Jawa Timur, urang Palembang, urang naon kitu ngaranna itu tuh Aceh, adu hareupan jeung kafir kahayangna. Itu kamari urang Banten anu di cicing di Aceh, urang Banten cicing di Aceh. Haju ku urang Aceh teh ku naon kana ku gam. Manehanna kan dicurigai urang Banten. Diseret. Urang Banten nya alal hak diseret. Set. Begitu diajak ka leuweung teh seserian. Seserian. Begitu diajak adu kekuatan, hayu boleh cenah. Gelut heula ieu mah gelut di acara lain lalagaan gelut ieu mah. Bebeja jelemana ka kula. Gelut ieu mah. Cek. Eleh itu. Ye, belum ada apa-apanya cenah. Banten sial tak kabeneran nu diseretna jago deui. Aduh, nu kabeneran jasa eta. Atuh lamun Banten sieu mah nu diseretna atuh. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Wassalam, selesai geus. Eta ku kabeneran nu gagah di seret. Watu tenar ku ari di Aceh teh ku ari teh tenar Banten. Eta urang Banten kabeneran jasa masyaallah. Adu kekuatan lain hiji lain dua, siji dua tilu satu nyana sorangan menang. Menang, ada bebeja ka kula. Eta kula ustad bingung kula ge, ustad apa kiai sih namanya? Cik kula teh mamang. Eta bisa hebat geus kitu kan. Pernah kula cenah sakana puasa geus sabaraha tuh sabaraha cakena tapi ku Allah geus dibere kitu mah timbul keyakinan anyar mukmin mah asal ngadu atuh ulah perang ngaluhurkeun agama Allah cewek mah ye neng ulah sieun neng satungtung nyawa aya di kandung badan kakak neng pokona ulah sieun kakak kalang dadana. Masya Allah Karim. Aduh. Eta di urang mah cewek bae ge sanggup tarung. Cewek. Wah. Nah.
ila sieun sabenerna mah kapir. Mantek urang teh aya dua tokoh di Indonesia. Satu Habib Rizik. Geus teu aneh. Dua Habib Lutfi menenangkan umat. Sarua, sarua. Sarua. Ketika orang nyaritakeun Habib Lutfi tenang. Nyaritakeun tentang pilpres. Amati ku urang. Pilihanana nyana kan apa Jokowi apa Prabowo. Nyana mah lain Jokowi Prabowo ahli toriko menenangkan umat. Disangka ka Jokowi boleh, disangka ka Prabowo hegae nyana mah masalah menenangkan umat supaya tenang. Datang Habib Rizik, hehe, tidak mau tahu. Kita demo lagi. Takbir. Tinggal pulang baik pulang resep ya, aing resep jasa ye. Habib kabeh deh. Masya Allah, resep pulang resep baik tak? Nuh, iya, resep deh itu atuh resep. Nah, sebab lah, atuh kabeh kan ngangkat agama jeng bangsa jeng negara deh kumangan beda tipe na doang. Di beda tipe na doang. Tuh kan, pula disangka. Iya, lo mau orang nyangka Habib Lutfi ke Jokowi kalantaran nyari takenana NU, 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 NU. Nyana datang ke TNI, TNI darah. Pertemuan jeung TNI malulu. Nyana diundang ku Kapolda, nyana diundang ku Kapolres, nyana diundang ku Kapolri. Tuh, ke ngobrol nya jeung Menteri Pertahanan. Yakudu yakudu. Ngobrol. Jeung atuh sagala nu kamari jadi panglima teh sakarang. Gatot. Tuh, ngobrol deui jeung tentara. Hese, nyana mah. Sebab naon? Atau ahli toriko memual bisa ditutah dititah boro-boro sekelasnya anak ketua toriko sekelas itu biasa bagi ahli toriko mah moal cuma aing bae tamu urusan anak ngomong kerkadia itu kan no, penting tenang toriko ngaran menenangkan umat itu orang kan senang tenang bodoh tong Rizik. Atur sepai urang gua. Berarti kan sarua. Nah, urang udah salah membaca. Yes, urang tinggal urang ngadoakeun. Masya Allah. Mun eueuh nyarana, mun eueuh nu nyana. Ndak kumaha coba ayo nagar. Ndak kumaha NU puluh tai pletoy. Itu urang ngandalkan NU nya. Ayo, aduh urang. Urang nu seneb. Nyana nu manggung urang nu seneb. Atuh. Itu mah ieu sarua ejeng nyanyi teh akur ejeng. NU teh. Nah, nyana anu keur main urang seneb. Lah, tapi kan aya Habib Lutfi tenang. Ku Allah geus diciptakeun model kos kitu. Tinggal sing hade urang kahareupna. Nah, tinggal urang berbagi penilaian. Nah, kajeun sama urang bangsa kitu naon bangsa Indonesia. Ieu kapir. Kapir mah neangan engke pemilu teh ada kungsi. Cieun nyana mah kuari tiket. Jang menghadapi pemilu dekat Singapura teh geus loba jasa. Je, sieun nya nama besi aya huru-hara di Indonesia. Urang Indonesia de ka mana deui? Sanajan sieun geus kumpat ka mana? Ka Singapura boga duit ge teu bisa nya mah meuli tiket ka Singapura. Teu bisa aja pendi dibere duit tah, titah ka Singapura meuli tiket tah. Coba deuleukeun di mana? Manya meuli tiket di Cimone. Ya, ka Merak sama tuh. Kula ya misalnya kula buka duit. Aju diajak ke Singapura, dekat Singapura. Aju jeung aja pendi, aing mah maning terjadi. Entah aing mah kajeun teh nyaho Singapura. Emang kurang mau datang. Mau datang aing mah. Kajeun kuku bage ngandalkeun nyana ka Singapura. De, ka Merak. Atuh teh nyaho. Aju geus asup ka bandara na ge. Leumpangna ka mana ka mana. Nomor sabaraha. Tek-tek cili datang ke nyahun. Hese. Mata kulawa lamun ke luar negeri. Ngelekin nu mana ya. Nu jahun nu mana. Jelok nutur ke nutur nyahun. Sebab lawan. Engke Gus Kadi tu balik doi. Tope. Kula pernah nutur ke nyanya pajar nyahun. Atau terus. Baik. Terus kore kanan salah.
bernek marah salah, ban urang aki-aki. Teu marah urang capek, ban. Hadena bae. Eta kos kitu tah. Mantek ilmu teh ilmu. Pelba ieu nu mana nu dipake, pelba ieu nu mana dipake. Kudu neuleu jila lingkungan-lingkungan. Neuleulah orang-orang kafir sieunan ka mukmin sehingga manehanna neangan jangung si. Urang mangis teu kudu kikituanan tawakkal tu Allah wala haula wala quwata illa billahil aliyil. Urang ngadoa ka Gusti Allah mudah-mudahan negara Indonesia aman. Perjalananna tentrem, sagala rupananna tentrem. Ulah aya huru-harana naon sehingga urang ngalaksanakeun ibadah ka Gusti Allah tenang jeung tentrem, ningkatkeun derajat urang ka Gusti Allah tenang jeung tentrem. Sehingga urang kabehan aya dina ridho Allah Subhanahu wa taala. Polisina mudah-mudahan dibere jujur jeung adil, TNI-na mudah-mudahan dibere jujur jeung adil, PNS-na mudah-mudahan dibere jujur jeung adil, urang kiai ustad santri kabeh, pedagang-na mudah-mudahan dibere benta mata hatena sehingga ulah ayana naon di Indonesia menghadapi Pilpres dan selanjutnya. Dibarokati umil Quran Al-Fatihah.